Syarif Maulana Makdum Syarif Maulana Malik Ibrahim itu lalu ditanya benar tuh ya Ai Syarif Ibrahim jawaban turunan Nabi itu benar mah jadi cuman sekarang yang booming di masyarakat itu sakanya hona keturunan Nabi itu adalah Habib, betul kan? Betul. Lamun orang Syiah ya, kepingin Syiah Imam Ngaji dah hujan genwe karena kahati orang mah karena serius semua sandrati pun naon atau sarara ya betul kan? Lamun Syiah keturunan Nabi teh tika ayeuna ge pakainya al-imam, tidak ada yang pernah pakai gelar Habib. Syiah itu gak ada yang pakai Habib. Dan koyongnya keturunan Nabi itu banyak yang Syiah karena kecintaan kepada Sayyidina Husain. Lamun nanya saya naon, saya NU Ahlus Sunnah wal Jamaah, guru saya Habib Lutfi Pekalongan, berarti saya Nahdlatul Ulama. Maka lihat tuh saya pakai pin NU, dipakai terus pin NU Nahdlatul Ulama, lain Nahdlatul Udud sia. Nyebut Nahdlatul Udud kadangnya ku curiwing gajah kelut wae masuk ageng. Aledek dia. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya nu nanya kamari, Habib pangjelaskeun ari tu bagus naon? Gerak kurang Banten teh nyaho kana gelar tu bagus penurang Banten. Oh cenah teh nyaho. Bisa yang nyaho tu bagus itu tanda keturunan jalur lalaki di Sultan Hasanuddin Banten. Temenang make gelar tu bagus anak kurang lamun eueuh darah keturunan Sultan Hasanuddin Banten. Tadi Banten teh kurang ajar ayeuna jadi carukna naon? Jelema biasa ke hayang menggelar tu bagus di mana sia turunan di mana eta? Pengalawon eta tu bagus. Bisa yang apa? Mulai ayahnya gelar tu bagus itu dari mulai zaman Sultan Abdul Fattah Ageng Tirtayasa. Itu tuh. Karena pada saat itu Belanda menyerang ke Banten, perang Maeleh Sultan Tirtayasa. Akhirnya keturunan Sultan Hasanuddin yang pakai gelar Syarif dan Maulana semuanya dipakai gelarnya dihilangkan supaya teu dipaehan teu ditangkap ke Belanda. Make gelar nu kadua. Naon teh? Tubagus. Naon Pak? Tubagus. Kusabab urang Banten hese nyebut jadi Tubagus. Beh dia disingkat jadi TB. Dan saya paling melarang kepada siapapun penceramah kalau ada seorang Tubagus dipakai gelarna ukur TB hunkul kosok pahili syarodiah jeung toko bangunan. TB pan kabeh di Gunung Batu ge. Toko besi, toko bangunan, pakai TB. Teman yang disingkat eta. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hoyong apal tuh silsilah Sunan Gunung Jati ka mana eta berasna? Ya, kupingkeun. Sunan Gunung Jati itu di dalam tubuhnya Sunan Gunung Jati mengalir dari ayahnya darah Rasulullah dan dari ibunya mengalir darah Prabu Siliwangi. Jadi ada darah Jawaraan di Sunan Gunung Jati mah. Batak sakti Sunan Gunung Jati. Ayahnya Sunan Gunung Jati bernama Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah itu adalah Raja Mesir. Nikah jeung anak Prabu Siliwangi yang bernama Nyi Ratu Rara Santang. Paham? Rara Santang punya adik Raden Kian Santang. Raden Kian Santang punya adik Raden Walang Sungsang. Terus di istri selir Centring Manik boga anak nyata Prabu Surawisesa. Tah Surawisesa teh leluhurna Prabu Pucuk Umun tuh anu di Banten. Tah Sultan Hasanuddin ka Pucuk Umun teh eta teh akiti gigir bisa nyaho mati niningan. Tuh sejarah yang ada yang kurang guru apa? Eta Raja Pucuk Umun Prabu Pucuk Umun ngadu hayam sok saha cenah eta kerajaan Banten teh lain hadiah di Prabu Pucuk Umun tapi hasil sayembara ceuk Pucuk Umun Hasanuddin lamun maneh bener negangkeun agama maneh di dieu sok kurang sayembara lamun pula eleh ngadu hayam
kopta kerajaan lamun kula menang maneh kudu tunduk ka kula. Akhirnya Syekh Soleh anu di Gunung Santri dijian ku Sultan Hasanuddin ilmu karomahna jadi hayam. Batu pantas hayam ngalawan jelemanya bae hayam. Menang tah Syekh Soleh. Akhirnya diserahkan kerajaan, dibentuklah Kesultanan Banten pertama, yaitu yang dinasti Al-Bantani, diberikan nama Al-Bantani, sehingga di situ mulai pelajaran Islam dan Kesultanan Islam dimulai di Banten. Sultan Hasanuddin tuh. Sultan Hasanuddin punya anak, Sultan Maulana Yusuf Al-Bantani yang makamnya di Kesunyatan. Yang meneruskan kerajaan Banten beliau. Setelah beliau meninggal diteruskan ke putranya Sultan Yusuf, Sultan Maulana Muhammad Nasruddin. Maulana Muhammad Nasruddin meninggal diteruskan oleh putranya yaitu Sultan Abu Mafakir Mahmud Abdul Qadir. Mahmud Abdul Qadir meninggal diteruskan oleh putranya Sultan Abdul Ma'ali Ahmad Genari. Ahmad Genari meninggal diteruskan ke putranya Sultan Abu Fatah Ageng Tirtaya. Nah, kartu bagus dari situ mulainya. Di Banten kan Habib ngomong dia kunaon sabab jelema kaya orang Banten kene teh etis ngomong nanti tu bagus teh naon lain turunan Rasul nyawa di mana dia lamun tu bagus lain turunan Rasulullah nyawa di mana sejarahna mana didinya mana keluarga lain mata lamun urang teu ngarti kana sejarah Banten ulah sok-sokan nyanyahoanan ieu mah wong doang boh bae kadeuleu we ku aing tok-tok ka hulu. Naon sababna ngarusak eta keur mah teu ngarti sejarah ngomong doang heueuh da gambleng kongkurung tasbih gede lunguna woh kabeh cincin bararadang abah mah tina ilham kapangi ilham ti mana ilham genderuwo goblok siapa sejarah itu ada dicatat di manuskrip Kesultanan Banten urang kudu ngarti ya ieu mah aya urang Gunung Batu Jararah ka Banten ke Sultan Hasanuddin unggal tahun rek naon teu ngarti kana sejarah nama nu puguh mah kiaina ge jarah lain rek jarah-jarah teuing neangan leuwih tina ongkos jamaah nyaho ngaborombeus jamaah can mayor hayu we dituelan dina mobil teh bade ilaha cenah bayarna eta mah lain diajarkeun naon lain diajarkeun jarah anu bener hayu we dituelan lamun biasa mah ke sauwihna ti ieu we nya ti Banten bayarna ceuk ibu kitu hayu we ayo noelan ka ajengan rek ti menang-menang barokah mane jarah ka Banten model kitu ayeuna kumaha geus kitu saya ge sok negor ka dulur saya anu aya di Banten ya mane ulah ngamusyrikeun jelema rek naon jelema jarah di mandian di cici kokobek di mandian dina cai didinya majarkeun teh cai sultan ilaha sultan didinya ngeueum buku-buku hari dia barokah nati penggersak yang Sultan Hasanuddin bismillahirrahmanirrahim ya eyang ieu teh jalma teh sing sukses ya eyang ieu nah make jeung kaya eyang geus ya Sultan Hasanuddin lembaridon jarang gitu betul mata kalau jarang ka Sultan Hasanuddin hayang masuk ke makamnya beliau ajak saya insya Allah bisa masuk ke dalam dibukakan kunci langsung itu tidak main-main sebab naon lamun jelema kucuk-kucuk masuk kadinya keke aya nu politik ieu kudu mayar 2 juta paling leutik saya pertama dari Sawarna bawa 70 orang jarah ke Sultan Hasanuddin asalnya dilarang gak boleh masuk Habib aja sendiri masuk aing nu hayang asup ke dawe nu ngaganggu aing asup cicing dari Pape asup ke jero pinuh di jero ngomong pinuh mah hese urang diuk-diuk acan emang kan kecil segede gini lah 70 orang didadakkeun lepet ke jero nah coba bayangkan ku ibu-ibu Masya Allah eta Sultan Hasanuddin di jarahan gitu teh kunaon sih pusat bab aya darah Rasulullah dina qalbuna dina darahna dina dagingna sabab perjuangan ikhlas teu dibayar anjeunna sareng ngabayar aya ka Islam pun urang Banten tuluy anjeunna ngirim utusan ka Bayah ya ka Bayah sa utusanana Syekh Abud itu makamnya di Madur itu utusan daripada Sultan Hasanuddin Syekh Abud sok aya jarah tah kamu ka itu ka Madur Mancak
Itu utusan daripada Syekh Sultan Hasanuddin untuk mengislamkan Banten. Anjeunna mah istrina mah orang Cianjur ieu. Eta si Habut teh, tapi meninggalnya di dieu, tah ieu kelapa ya. Mamam. Oh, ada kudu. Kudu asal. Makana bisi aya jalma nu ngaku turunan Sultan Hasanuddin bari teu puguh jelas nasabna, bedakeun ka saya. Saya nu interogasi lagi langsung. Kamu beri minta-minta duit ke jamaah mah, wah geus kudu denge. Ka saya laporkeun. Lamun sembarangan, Pak, keturunan Banten itu. Percaya tuh, saya punya silsilah dari mulai kecil dari orang tua saya belum didaftarkan ke Banten. Setelah saya daftar ke Banten, dicek itu nggak semerta-merta langsung dapat sertifikat, Pak. 1 tahun baru keluar itu sertifikat. Karena naon dipelajari, diteliti, ditanya saya teh, bapak kamu siapa namanya? Saya bilang, Asyarif Tubagus Ahmad, ini manuskripnya ini. Tubagus Ahmad punya anak berapa? Saya cerita semua. Dulurna sabaraha, cerita semua. Kuburan aki maneh di mana? Di anu, ditunjukkan, ditelusuri 1 tahun. Bayangkan. Itu gampang. 1 tahun dicek, digabungkan dengan buku manuskrip yang ada di Kesultanan, dicek semua. Dicek kenapa? Kenapa sampai 1 tahun? Sebab dia karena nasab itu bukan hanya di dunia, tanggung jawabnya sampai di akhirat. Salah nganisbatkeun bin, bahaya itu. Betul betul. Matak lamun aya jelema anu ngaragukeun Kesultanan Banten bukan keturunan Rasulullah, kurang piknik, kurang baca maneh kana sejarah. Bisa ayo apal, beli kitabna, aya kitabna Syamsul Dhahirah. Di dalam Syamsul Dhahirah itu bahwa Sultan Maulana Hasanuddin itu punya ayah Syarif Hidayatullah dan beliau punya adik, anak nate ayah 18 Sunan Gunung Jati teh. Percaya ke Sultan Abdul Muhsin Muhammad Sifat Zainal Abidin Sultan Banten itu punya pamajikan 100 bayangkeun. Ayo nyinjing kolor beureun. Lain boga aki eta pohara jasa pamajikan 100 itu. Eta geuning melanggar syariat Islam, tidak melanggar syariat Islam. Istri nama opat, tapi pada saat itu masih ada hamba sahaya, ada amat, ada budak. Budak itu bisa dibeli dan sah di alat suka. Eta selir maksudna, izin selirna. Pada yang mau amat, budak, mau nana, nama. Ayo budak ceurik, budak digandong tak? Kayak budak letiknya, mana tak, Pak? Betul betul. Eta anaknya sabaraha 60 orang putra Sultan Abdul Fattah, Sultan Abdul Muhsin Muhammad Sifat Zainal Abidin. Masya Allah, eta anak 60 juga lebih saya RT hewan saya mah. Oh bayangkan, kurang di dia itu bukan anak 60. Bukan opat ke sarieur tadi mah teh. Musut ngoprek kaleng, ngoprek sendok, ngoprek cau, ngoprek wah kadai hiji ngeloleh, hiji gigi, hiji geus hayang ka WC, bapana hayang dipencetan. Gitu teh. Ini mau 60 bayang puluh ngabringnya teh bang meri ini ngumpul kan itu digerek demo teh masa kok saya teh sak coba bayangkan eta. Nah orang ceritakan deui ya. Sayyid Abdullah itu raja Mesir dan Sunan Gunung Jati itu mondokna di mana? Mondokna di Imam Ahmad Ibnu Athaillah anu ngarang kitab Hikam. Bayangkan tidak kaleng-kaleng Sunan Gunung Jati mondokna di Wangi. Waduh, wali dilawan. Imam Ahmad itu Ibnu Athaillah guruna saha? Syekh Abil Abbas Al-Mursi. Syekh Abil Abbas Al-Mursi guruna saha? Syekh Abu Hasan Asyadili, pendiri Thariqah Sadziliyah. Kaleng-kaleng wali besar. Bahkan secara ruhani pimpinan wali di Indonesia itu adalah Sultan Syarif Hidayatullah atau yang disebut Sunan Gunung Jati. Itu sesuai di dalam kitab. Dia sejarah yang ketiga. Berolah. Saya disebutkan binanya arah keharti ya bapak saya. Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah bin Sayyid Abdullah bin Sayyid Ali Nuruddin Nurul Alam bin Said Jumadil Kubra bin Said Ahmad Shah Jalal. Ahmad Shah Jalal siapa itu? Ahmad Shah Jalal orang India. Dia yang disebut
Raja Jalaluddin Akbar yang punya istri Joda Akbar. Pernah dengar gak film itu? Dulu difilmkan tuh. Raja Jalaluddin. Itu Ahmad Shah Jalal itu ceritanya itu. Jalaluddin Akbar ini yang membangun Taj Mahal untuk istrinya itu. Itu Taj Mahal dibangun oleh beliau. Ahmad Shah Jalal ini punya bapak yaitu Sayyid Abdullah Azmat Khan. Saya pakai Azmat Khan biasanya, tapi di sini Al-Husaini sama aja. Abdullah Azmat Khan punya bapak Abdul Malik Azmat Khan. Kenapa ada marga habaib yang disebut Azmat Khan? Azmat Khan itu bahasa Urdu. Jadi Abdul Malik itu orang Hadramut, hijrah ke India, kawin jeung orang India anu margana Khan, juga Salman Khan, Shahrukh Khan, Jajab Khan, Syarok Khan. Jeung naon we lah, buruk kan. Rupa-rupa jadinya tah. Nah, pernikahannya itu kusabab kecintaan mitoha ka minantu dibere minantuna gelar deui mana ge make gelar kannya jadi Abdul Malik Khan. Kusabab disipahili antara keturunan Rasulullah jeung urang India asli ditambahan gelar Az-Zumat bahasa Urdu, jadi Az-Zumat Khan lamun bahasa Arab, lamun di Indonesia jadi Azmat Khan. Sejarah ya urang arti urang. Said Abdul Malik punya bapak orang Yaman Hadramut, siapa? Alwi Amul Faqih. Alwi Amul Faqih itu leluhur Wali Songo, itu tuh dari situ tuh. Alwi Amul Faqih punya anak Abdul Malik yang azmatkan itu. Yang kedua Abdullah Al-Haddad. Yang ketiga Abdurrahman Bafarraj. Ta Al-Haddad bin Semit. Al-Haddad bin Semit Wali Songo itu dari Alwi Amul Faqih. Nah, Alwi Amul Faqih boga alo siapa? Sayyid Muhammad Faqih Muqaddam. Tah marga yang banyak dari ponakannya itu Al-Idrus, Al-Bahar, As-Segaf bin Yahya, Al-Atos dan lain-lain. Marga habaib di dunia itu ada 200 marga. Ingat, berarti 200 marga. Nah, Alwi Amul Faqih bin siapa? Alwi Amul Faqih bin Muhammad Syahid Marbat, Muhammad Syekh Muhammad bin Alwi bin Ali Khalikosan bin Said Alwi bin Said Muhammad bin Said Alwi bin Said Ubaidillah bin Said Ahmad Al-Muhajiri Ilallah bin Said Isa bin Said Muhammad bin Said Ali Ridha bin Said Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad bin Said Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali karamallahu wajhah, istrina Siti Fatimah Zahra putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nasab turuk itu berarti. Paham bapaknya? Ngerti namanya? Banten berdiri kumayu. Banten mau bisa jadi Islam, lamun Islam kenana lain keturunan Rasulullah. Ese. Tak ngerti orang meludah.